Kang. Kang. Astagfirullah akang. Nah, Di teh teh geuning di dieu naon teh ngorek nu kitu. Tadi ge di dieu. Nah jang naon nu kitu? Perlu urang mah nu kieu patu teh. Heuh nah jang naon? Ke jang naon jang naon. Asa pangadulan we pagawean teh. Udah kudu ka mana atuh urang teh kudu ka mana sia teh? Hanya meureun pan meureunan boga Udah. kewajiban Ada anak kewajiban kewajiban teh da bingung ayo nu ngajak mah sia teh. Ah, maneh mah ngan bawel we. Da eta maneh mah diusahakeun diusahakeun teh hese maneh mah. Naon ieu teh? Hese maneh mah diusahakeun teh. Nyalakeun sia mah ka uing pagawean sia. Nyalakeun nyalakeun kumaha hese maneh mah dibawa Heuh, usaha teh. naon, dibawa usaha naon? Paras wae maneh mah kana milik teh. Jadi aing anu masalahna nyalahkeun urang. Naon maksudna? Sia teh asa bina-bina teuing ka aing teh. Aing mana kunaon make nyalahkeun? Mana yang kudu usaha mah? Malah nyalahkeun ka urang sia. Urang peuting sia hayang aing kada ngomong sia mikir atuh coba jadi salah kita aing maneh. Ngomong, wani teu? Wani teu sia. Sia. Aing teh, wani teu? Aing maneh sia. Barawok sia mah. Naon aing maneh aing teh sia rasakeun sia. Lamun balik ka imah rasakeun ku aing moal dibukakeun panto. Lalaki naon kitu belagu sia.